Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan hari ini kita semua dapat bertemu kembali dalam acara pengajian pasaran kitab kuning. Kitab kuningnya kitab apa? Kitab Safinatun Najah, yang insya Allah pada hari ini akan membahas tentang najis mughaladah dan tentang haid. Coba buka kitab Safinahnya, tapi sebelum dibuka baca dulu kalimah thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah, la haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Buka kitab Safinahnya halaman 44. Sudah? Was, fokus, konsentrasi, lihat hurufnya dan dengarkan artinya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Al mughalladhatu ari najis mughalladah. Tathuru eta bisa jadi suci itu najis mughalladah. Bisa ba'i ghusalatin ku 7 pirang-pirang kumbahan. Ba'da izalati ainiha dina sabada ngaleungitkeun datiahna najis mughalladah. Ihdahunna anu ari salah sahijina 7 kumbahan biturobin eta make taneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Al mughalladatu Al mughalladatu ari najis mughalladah. ari najis mughalladah. Tathuru Tathuru eta bisa jadi suci itu najis mughalladah. eta bisa jadi suci itu najis mughalladah. Bisa ba'i ghusalatin Bisa ba'i ghusalatin ku 7 pirang-pirang kumbahan. ku 7 pirang-pirang kumbahan. Ba'da izalati ainiha Ba'da izalati ainiha dina sabada ngaleungitkeun datiahna najis mughalladah. dina sabada ngaleungitkeun datiahna najis mughalladah. Ihdahunna Ihdahunna anu ari salah sahijina 7 kumbahan. anu ari salah sahijina 7 kumbahan. Biturobin Biturobin eta make taneuh. eta make taneuh. Baca sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Al mughalladatu ari najis mughalladah. Tathuru eta bisa jadi suci itu najis mughalladah. Bisa ba'i ghusalatin ku 7 pirang-pirang kumbahan. Ba'da izalati ainiha dina sabada ngaleungitkeun datiahna najis mughalladah. Ihdahunna anu ari salah sahijina 7 kumbahan. Biturobin eta make taneuh.
ini pasal menerangkan tentang najis mughalladhah. Apa najis mughalladhah itu? Najis yang berat gitu. Bagaimana cara mensucikannya? Yaitu pertama buang dulu najisnya. Setelah dibuang najisnya, lalu bersihkan sampai bersih. Kemudian najis tersebut atau bekas najis tersebut dicuci 7 kali. Di antara 7 kali itu salah satunya dicampur dengan tanah ya. Jadi dibasuh 7 kali, salah satunya dicampur dengan tanah. Dibasuh 7 kali itu dengan apa? Dengan air yang suci dan mensucikan. Mengerti? Jadi sekali lagi cara mensucikan najis mughalladhah itu pertama buang dulu najisnya, yang kedua bersihkan sampai bersih, lalu dibasuh atau dicuci 7 kali dengan air yang bersih dan mensucikan, salah satunya dicampur dengan tanah. Mengerti? Ada pertanyaan? Lanjutkan. Wal mukhaffafatu sareng ari najis mukhaffafah tathuru eta bisa jadi suci itu najis mukhaffafah birasyil ma'i ku ngocorkeun cai alaiha kana najis mukhaffafah ma'al ghalabati sarta ngalindih wa izalati ainiha sareng ngaleungitkeun datiahna najis mukhaffafah wal mutawassitatu sareng ari najis mutawassithah tan qosimu eta narima kabagi najis mutawassithah ala qismaini kana 2 bagian ainiyatin kahiji najis mutawassithah ainiyah wa hukmiyatin sareng kadua najis mutawassithah hukmiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mukhaffafatu sareng ari najis mukhaffafah tathuru eta bisa jadi suci itu najis mukhaffafah birasyil ma'i ku ngocorkeun cai alaiha kana najis mukhaffafah ma'al ghalabati sarta nangalindih wa izalati ainiha sareng ngaleungitkeun datiahna najis mukhaffafah wal mutawassitatu sareng ari najis mutawassithah tan qosimu eta narima kabagi itu najis mutawassithah ala qismaini kana 2 bagian ainiyatin kahiji najis mutawassithah ainiyah wa hukmiyatin sareng kadua najis mutawassithah hukmiyah. Baca Rizki. Bismillahirrahmanirrahim. Wal muhaffafatu sareng ari najis muhaffafah tathuru eta bisa jadi suci itu najis muhaffafah birasyil ma'i ku ngocorkeun cai alaiha kana najis muhaffafah ma'al ghalabati sarta nangalindih wa izalati ainiha sareng ngaleungitkeun datiana najis muhaffafah wal mutawassitatu sareng ari najis mutawassithah tang qosimu eta narima kabagi itu najis mutawassithah ala kismaini karena 2 bagian ainiyatin kahiji najis mutawassithah ainiyah
wa hukmiyatin sareng kadua najis mutawasito hukmiyah. Nah, yang kedua, cara mensucikan najis mukhaffafah. Apa najis mukhaffafah itu? Najis yang paling ringan. Bagaimana cara mensucikannya? Buang dulu najisnya, kemudian disiram dengan air yang mengalir. Kalau ada najis di lantai, buang dulu najisnya, lalu disiram dengan air yang mengalir. Atau kalau najis tersebut ada di pakaian, tetap dibuang dulu najisnya, lalu disiram dengan air yang mengalir. Mengerti semuanya? Ya. Sekarang wal mutawassitatu, sareng najis mutawassitoh tan qosimu eta narima kabagi najis mutawassitoh ala kismaini, karena dua bagian. Jadi najis mutawassitoh itu ada dua. Yang pertama ainiyatin, najis mutawassitoh ainiyah, wa hukmiyatin, yang kedua najis mutawassitoh hukmiyah. Lanjutkan, fokus, konsentrasi, lihat kitabnya, dengarkan artinya. Al-ainiyatu ari najis mutawassitoh ainiyah, allati eta najis, laha anu eta tetepikeun itu najis, launun ari aya warnana, warihun sarang aya ambeuna, wa ta'mun sarang aya rasana, fala buda maka misti min izalati launiha tina ngaleungitkeun warnana najis mutawassitoh ainiyah, warihiha sareng ambeuna najis mutawassitoh ainiyah, wa ta'miha sareng rasana najis mutawassitoh ainiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ainiyatu, Al-ainiyatu ari najis mutawassitoh ainiyah, ari najis mutawassitoh ainiyah, allati eta najis, allati eta najis, laha anu eta tetepikeun itu najis, laha anu eta tetepikeun itu najis, launun ari aya warnana, launun ari aya warnana, warihun sareng aya ambeuna, warihun sareng aya ambeuna, wa ta'mun sareng aya rasana, wa ta'mun sareng aya rasana, fala buda maka misti fala buda maka misti min izalati launiha min izalati launiha tina ngaleungitkeunana warnana najis mutawassitoh ainiyah, tina ngaleungitkeunana warnana najis mutawassitoh ainiyah, warihiha warihiha sareng ambeuna najis mutawassitoh ainiyah, sareng ambeuna najis mutawassitoh ainiyah, wa ta'miha wa ta'miha sareng rasana najis mutawassitoh ainiyah. sareng rasana najis mutawassitoh ainiyah. Mbak Aisyah, Asyah baca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ainiyatu ari najis mutawassitoh ainiyah, allati eta najis, laha anu eta tetepikeun itu najis, launun ari aya warnana, warihun sareng aya ambeuna, wa ta'mun sareng aya rasana, fala buda maka misti min izalati launiha tina ngaleungitkeun warnana najis mutawassitoh ainiyah, wariha sareng ambeuna najis mutawassitoh ainiyah, wa ta'miha sareng rasana najis mutawassitoh ainiyah. Ya, ini tentang pembagian dari najis mutawassitoh. Yang pertama, najis mutawassitoh ainiyah. Apa yang disebut dengan najis mutawassitoh ainiyah? Yaitu najis yang ada warnanya, ada baunya, ada rasanya. Itu ainiyah. Jadi kelihatan ada warna, ada bau, ada rasa. Maka cara mensucikannya dengan cara apa?
harus hilang. Jadi hilangkan dulu warnanya, baunya, dan rasanya. Udah ngerti semuanya? Ada yang mau bertanya? Pinter, good semuanya. Oke, lanjutkan. Wal hukmiyatu sarang ari najis mutawasita hukmiyah allati eta najis la launun anu teu aya warna wala rihun sarang teu aya ambe wala ta'mun sarang teu aya rasa yakfi nyukupkeun ka anjeun naon jaryul mai ngocorkeun cai alaiha kana najis mutawasita hukmiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hukmiyatu ari najis mutawasita hukmiyah allati eta najis la launun anu teu aya warna wala rihun sareng teu aya ambe wala ta'mun sareng teu aya rasa yakfi nyukupkeun ka anjeun naon jaryul mai ngocorkeun cai alaiha kana najis mutawasita hukmiyah. Baca Bagir. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hukmiyatu sareng ari najis mutawasita hukmiyah allati eta najis la launun anu teu aya warna wala rihun sareng teu aya ambe wala ta'mun sareng teu aya rasa yakfi nyukupkeun ka anjeun naon jaryul mai ngocorkeun cai alaiha kana najis mutawasita hukmiyah. Bagus, hebat ya. Jadi ini selanjutnya tentang najis mutawasita hukmiyah. Apa yang disebut dengan najis mutawasita hukmiyah? Najis mutawasita hukmiyah itu najis yang tidak ada warna, tidak ada bau, dan tidak ada rasa. Bagaimana cara mensucikannya? Yaitu cukup dengan menyiramkan air pada najis tersebut. Gitu ya. Jadi kalau najis mutawasita hukmiyah mah tidak ada warnanya, tidak ada baunya, tidak ada rasanya. Cukup dengan menyiramkan air pada najis tersebut. Airnya air yang suci dan mensucikan ya. Mengerti semuanya? Mengerti. Lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Aqallul haidi ari pangsakadikna zaman haid yaumun eta sapoe walailatun sareng sapeuting wa ghalibuhu sareng ari kabiasaanana zaman haid situn eta 6 poe au sab'un atawa 7 poe wa aksaruhu sareng ari pangseueurna zaman haid 15 eta 15 naonana yauman poena bilayaliha sarta peutingna 15 poe. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Aqallul haidi ari pangsakedikna zaman haid yaumun eta sapoe walailatun sareng sapeuting wa ghalibuhu sareng ari kabiasaanana
zaman head. Sareng ari kabiasaanana zaman head. Situn eta genep poe. Situn eta genep poe. Au sab'un atawa 7 poe. Au sabangun atawa 7 poe. Wa aksaruhu Aksaruhu sareng ari pangseueurna zaman head. sareng ari pangseueurna zaman head. Khamsata asyara Khamsata asyara eta 15. eta 15. Naonana yauman Naonana yauman poena poena bilayaliha bilayaliha sarta petingna 15 poe. sarta petingna 15 poe. Baca Sasi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Aqallul haidi ari pasal kedika zaman haid. Yaumun eta sapoe walailatun sareng sapeuting. Wa golibuhu sareng ari kabiasaanana zaman haid. Situn eta 6 poe au sab'un atawa 7 poe. Wa aktsaruhu sareng ari pangseueurna zaman haid. Khamsata asyara eta 15. Naonana yauman poena bilayaliha sakapetina 15 poe. Ini tentang zaman head. Kalau zaman head itu semuanya harus tahu. Walaupun laki-laki tidak head, laki-laki suka head enggak? Enggak, ini khusus untuk perempuan. Jadi perempuan harus tahu mana zaman head yang pasti. Paling sedikit zaman head yaumun walailatun. Yaumun sehari semalam. Sehari semalam itu 24 jam harus ada darah yang keluar. Ibu bagaimana kalau kurang dari 24 jam cuma pagi aja dan malam sedikit? Berarti itu bukan termasuk darah haid. Karena darah haid itu harus ada darah yang keluar selama sehari semalam. Itu paling sedikit. Dan kebiasaannya wagolibuhu situn au sab'un. 6 hari atau 7 hari 7 malam kebiasaan atau seminggu biasanya ya itu. Dan yang paling banyak atau paling lama itu 15 hari 15 malam. Jadi paling banyak wanita yang keluar darah haid itu 15 hari 15 malam. Lebih dari 15 hari 15 malam berarti itu bukan darah haid tapi darah istihadah. Ngerti? Ya, oke, lanjutkan. Fokus konsentrasi. Lihat kitabnya. Aqallut tuhri ari pangsa kedikna zaman suci. Bainal haidataini antara 2 haid. Khamsata asyara eta 15. Naonana yauman poena. Wa ghalibuhu sareng ari kabiasaanana zaman suci. Arba'ata wa ishruna eta 24. Naonana yauman poena. Au salasata wa ishruna atawa 23. Naonana yauman poena. Wala hadda sareng teu aya batasanana li aksarihi pikeun ka seseueuranana zaman suci. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqallut tuhri Aqallut tuhri ari pangsa kadikna zaman suci. ari pangsa kedikna zaman suci. Bainal haidataini Bainal haidataini antara 2 haid. antara 2 haid. Khamsata asyara Khamsata asyara eta 15. eta 15. Naonana yauman Naonana yauman poena. poena. Wa ghalibuhu Wa ghalibuhu sareng ari kabiasaanana zaman suci. sareng ari kabiasaanana zaman suci. Arba'ata wa ishruna Arba'ata wa ishruna eta 24. eta 24. Naonana yauman Naonana yauman poena. poena. Au salasata wa ishruna Au salasata wa ishruna atawa 23. atawa 23. Naonana yauman Naonana yauman
poena wala hadda sareng teu aya batasanana li aksarihi pikeun kaseseueuranana zaman suci kali sadwi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Aqallut tuhri ari pangsa kedikna zaman suci bainal haidataini antara dua haid khamsata asyara eta 15 naunana yauman poena wa ghalibuhu sareng ari kabiasaanana zaman suci arba'ata wa isruna eta 24 naunana yauman poena au salasata wa isruna atawa 23 naunana yauman poena wala hadda sareng tak aya batasanana li aksarihi pikeun kaseseueuranana zaman suci. Bagus, hebat. Jadi dengarkan yang kedua sekarang paling sedikit zaman suci antara dua head. Maksudnya dua head yang pertama dengan head yang kedua. Awas, antara head yang pertama dengan head yang kedua ada batasan zaman sucinya. Paling sedikit yaitu 15 hari 15 malam, 15 hari. Khamsata asyara yauman 15 hari. Tapi kebiasaan yaitu arba'ata wa isruna yauman 24 aw salasata wa isruna atau 23. Jadi kebiasaan zaman suci antara head 2 itu yaitu 23 atau 24 hari. Bu, batasannya sampai kapan? Wala hadda, tidak ada batasannya. Li aksarihi pikeun kaseseueurana zaman suci. Jadi zaman suci kebanyakan nama tidak ada batasannya. Mau 1 bulan, mau 2 bulan, mau 3 bulan. Ada yang seperti itu? Ada ya. Ya, jadi yang pertama kadang kan headnya tidak normal. Head yang pertama biasa 7 hari 7 malam. Terus sucinya kadang sebulan, kadang 2 bulan, kadang 3 bulan. 3 bulan baru head kembali gitu ya. Ada yang seperti itu, tapi jarang. Karena kebiasaan sekarang kebanyakan headnya 1 bulan sekali gitu ya. Tapi jadi patokan yang paling sedikit. Walaupun 1 bulan sekali, paling sedikit zaman suci itu 15 hari. Otomatis 15 hari dengan 15 malamnya gitu ya. Hari dengan malamnya. Lanjutkan, ngerti semuanya? Ada pertanyaan? Tidak ada. Aqallun nifasi ari pangsa kedikna zaman nifas majatun eta sagejrotan wa ghalibuhu sareng ari kabiasaanana zaman nifas arbauna eta 40 naonana yauman poena wa aksaruhu sarang ari kaseseueuranana zaman nifas situna eta 60 naonana yauman poena. Sudah? Baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqallun nifasi ari pangsa kedikna zaman nifas majatun eta sagejrotan wa ghalibuhu sareng ari kabiasaanana zaman nifas arbauna eta 40 naonana yauman poena wa aksaruhu sareng ari pangseueurna zaman nifas situna eta 60 naonana yauman poena. Baca Andika. Bismillahirrahmanirrahim. Aqallun nifasi sareng ari pangsaeutikna zaman nifas majatun eta sagejrotan bagolibuhu sareng ari kabiasaanana zaman nifas arbauna eta 40 naonana yauman poena wa
aksaru sareng ari pangseueurna zaman nipas situna eta 60 naonana yauman poena. Nah, ini zaman nipas sama dengan zaman haid dan zaman suci, ada 3. Paling sedikit zaman nipas itu majatun sagejrotan. Tahu nggak sagejrotan? Sagejrotan itu ketika bayi lahir, darah bareng keluar dengan bayi. Kesananya tidak ada lagi darah, cuma yang bareng dengan bayi itu yang dinamakan sagejrotan. Itu paling sedikit zaman nipas. Kebiasaannya zaman nipas itu 40 hari. Jadi kebiasaan zaman nipas itu 40 hari. Tapi paling lama zaman nipas itu situna 60 hari. Bu, bagaimana sebelum 40 hari baru sebulan udah suci, nggak ada darah yang keluar? Cepat-cepat harus mandi besar. Wajib melaksanakan sholatnya, jangan harus menunggu 40 hari. Kalau udah bersih 1 bulan pun tetap itu harus segera mandi. Wajib puasanya, wajib melaksanakan sholat yang 5 waktu. Jadi ini mah kebiasaannya. Ada yang kejadian zaman nipas itu cuma 2 minggu, cuma 3 minggu atau sebulan, tidak sampai 40 hari. Makanya di sini kebiasaannya 40 hari. Kalau 40 hari masih ada, berarti paling lama itu 60 hari zaman nipasnya. Lebih dari 60 hari berarti itu bukan darah nipas, tapi darah istihadah. Ngerti semuanya? Ngerti. Ada pertanyaan? Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertemuan kali ini dicukupkan sekian. Wallahu a'lam. Rabbin fa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi alana wa qarabatil lana fi dinina, tawassalna bita'alumin, tawassalna bitarimi, antarzuqana wasi'a wa antarzuqana amana, habitawasul ku pangaosan, habitawasul ku pangurukan, mugi Gusti ngarizkian